Asih, mau kemana? Asih mau melihat kondisi Citarum saat ini. Mau ikut dengan Asih? Kemon, guys. Ikutin Asih terus ya, guys. Halo guys, Asih sudah berada di TKP. Lihat guys kondisi jalan saat ini. Kemon, ikut Asih. Guys, lihat deh. Ini tuh air dari Sungai Citarum ya. Nanti suhu bahasa Indonesia nanti. Rembesan Asih. Rembes Pak. Guys, ini tuh dari Citarum tau gak sih? No, no, no. Mendaki gunung. Aku udah pakai handy. Guys, banyak bapak-bapak guys. Bas, bapak-bapak guys, gengs. Iya teh, tuh, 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 tuh. Kondisi air Citarum saat ini di Kampung Teluk Bundar, Desa Dewi Sari, Kecamatan Rengas Dengklok. Kita nanya bapak-bapak. Pak, iya kenalan Pak. Oh iya, menuju nyabut sampe neng. Iya gini, iya. Di Carabutan kebanjiran ya Pak? Kebanjiran ya, gagal panen ya. Haji Boin. Ih, karunya. Kita Haji Boin mending ke sini. Iya, iya keren mah geus. Boleh panen can tah sebenarnya? Can, sabulan. Oh, jadi terpaksa merenya. Oh, terpaksa karunya teh Haji Boin. Guys, nanya ibu-ibu guys keur nyair guys, kemon. Si arek neangan eta sampo sugana amang-amang mere sampo. Ah, itu. Guys, yang nyabut sampo guys, tapi jauh beuh ngasih palin. Mana? Oh iya benar. Nyair lah. Sing ngasih palin. Iya, iya. Par ka mana, Bah? Nyair, nu nyair. Si Asih nalaktak guys. Beda Citarum gede. Lumayan itu pun ayaan aya mah. Laukna laukna entah lamun menang. Lauk eta lauk jair jeung lundu. Turun guys. Jero teh. KDM. Cih ka ditu sih. Tuh, ka tengah ditu. Asih ka tengah ditu. Coba Asih ngajaran ngair atuh Ibu. Tos gantian. Sebenarnya Asih menang Putri Duyung. Oke, ke bawah terus airnya ke ngairnya kayak gitu. Nggak bisa. Mana deh guys? Resepnya. Tuh, banget mah can bawa udah menang, center lauknya tuh. Guys, kita ke Mambo. Guys, bebenangan mak embot guys. Tadi buka lauknya ta. Buka lauknya buka. Tuh guys. Lauknya nih. Ih. Mah lauk loba nya. Lauk loba emang aya. Ulah di bawah sih anu batur. Dinya moal paling yang minta doang eta tah lundu. Pais. Muha mah lele mesin dipakil. Heeh. Tuh, guys tuh loba tuh. Jadi banjir itu ada yang membawa berkah, ada yang membawa musibah. Ini? Ini membawa berkah. Ya, geus itu. Tuh yang membawa musibah itu tuh bapak-bapak cing aba-abaan kan waktu panen jadi kudu dicabut sampuna. Orang saya diasupkan ka Guys, barudak ini resep teh guys, Asih yang ngiluan tapi sieun tak belegur. Jang, jang keur naon eta jang? Guys, Asih arek ngadeukeutan Anu boga sampe, sugan we asli diberi jeung kulubeun ieu. Oh. Ya jalan dia, salah. Bapak-bapak. Woi. Eta kena naon sih? Karungan sampeun. Tadi kan geus nanya. Eta sampeun arek dibawa ke mana tah? Kita pasar Dengklok. Nu bogana mana sih nu bogana ya? Kita Pak Haji Boin. Ieu tah Pak Haji Boin tah. Pak Haji. Pak Haji asih minta tuh sampeuna yang jeung kulubeun. Mangga, mangga. Dibere. Bere atuh Pak Haji bere. Pak Haji pisahkeun jeung ngulug. Pager ih Pak Haji mah. Bere bere Pak Haji. Mesti karunya amat meureun ieu teh can waktuna panen nya. Mun can waktuna berhubung kebanjiran. Ini karunya. Guys. Setelah itulah pokoknya mah guys, urang hayang ngulub sampe tak gedeng guys, minta ke Pak Haji Boin. Pak Haji Boin di YouTube. Guys, ek milu moal jang asih. Ngilu kudu ngilu. Ayo bro guys tuturkeun. Ulah henteu. Pokokna kudu dituturkeun. Cai meni ka lembur-lembur guys tuh. Lihat deh. Banjir guys, ka lembur-lembur asup. Aya anu ngarubah motor, kita tanya-tanya yuk guys. Ini mending ngareunaan teh nya. Ngarubah motor di lembur guys, teh kudu make setim guys. Iya, ti keur iraha sih Mang, banjirna Mang. Ti keur iraha tah banjirna. Di kamari. Iya, ka lembur caina ti keur iraha. Karena tadi jam 7. Ning geus pinuh gengs tuh gengs. Di ngeunaan ibu mual. Aca ke rumah motor aja. Pandian aja budak lah tadi dinya. Buyur, udah buyur. Hai nya, tos ya. Asih arek ngebolang deui. Guys, asih geus tepi ka imah balik guys. Beteuing guys ngomong teh hampura nya. Guys, ih aya sepeda roman-romana wow ya sepeda saha guys, coba guys. Dengekeun suarana guys. Tah wow. Wow teh guys suarana guys. Halo guys. Neng cantik. Poek. Madam ketemu di Teluk Bundar mendengar kebanjiran. Iya ya, tamu mah. Aya. Eta segala disuguhan kopi jeung dodol. Ya, jelema baik. Idih, teuingan. Akeun ku madam ku loba milikna. Amin. Sageur ieu ngopinya keruhun sadayana. Iya, pizza menang di mana guys? Lah menang meuli masuk nyopet. Lain, mah ieu manehna menang mawa apa urang meuli mah? Nya meuli lah meuli. Parah. Parah neng. Aing sugan teh mawa guys manehna guys. Meuli ieu mah. Anu kudu meuli, nanaon dia kudu meuli mau datang sorangan. Iya kan iya, naon sih? Nyarek ngadon ngopi, dagangan. Atau babawaan teh ka dieu teh. Cepet bawaan baju, dagangan dodol yang menang. Ya meureun eta mah menang itu. Apa nari dagang eta mah sampe ya guys. Heeh, ari jelema baik mah kieu pan nyuruhan kopi dodol Cina, dodol lempeng ya dodol teh ya diterima ya didahar ku madam. Ya, madam. Madam kan bisa, madam bisa ieu nya ngaramal nya madam. Oh, bisa mah kunaon kitu. Iya pang pang teh madam. Oh, enggeus alus milikna ke. Bulan ieu lah. Iya kira-kira jadi jelema beunghar moal madam. Beunghar tapi ulah sombong we lah. Ulah ku jelema mencar beunghar nu sombong judes. Ulah. Ulah loba. Heeh. Ini madam keur ngadahar ieu geus ngepan pokona enak. Kunaon neng mama neng? Ya, asih parawan kene ulah sokan ngomong-ngomong anak. Oh, perawan. Adi mah. Oh, adi ngerakeun. Bohong neng. Jenun mama neng. Parawan Jaya. Jaya. Sidem nya. Geus nyaho neng. Guys, guys. Sayang, sayang. Pukulan geus kebanjiran karunya. Guys, guys. Sebenarnya Arek makan dodol heula geus tutup lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.